panas. Tutorial nyieun cingek alias cirengceng. Ya ibu-ibu orang nyieun cireng-ceng. Cireng adonanna teh dicengekan. Kieu nyieun teh lalajoan nepi ka eungeusnya. Tadi teh pan geus nyiksikan bawang daunnya jeung saledri. Ayeuna siksikan cengekna sesuka hati eta mah anu hoyang loba-loba anu hoyang saeutik-saeutik. Geus kitu gebrukeun we acina saparapat ieu acina teh nya. Tong poho tariguan 2 sendok. Bumbuna mah make ieu ya bumbu sedap beli 2 gratis 1. Tuluy tambahan bawang putih bubuk desaku. Tong poho aduk-aduk heula ieu teh nepikeun ka rata. Tong kadicaian pokona mah kudu rata heula we diadukeun. Uyahan deui itu poho teu uyahan tadi teh. Mun sakirana geus rata asupkeun cai panas nu ngagolar. Kira-kira tong sajorolona engke teh bisi bieu teuing pokona mah kira-kira we tuh tingali dina adonanana teh. Tapi ulah nepikeun ka kalis kitu ngadonanana teh nya tuh acak-acakan keneh we pokona mah aya keneh nu garingan aya nu bieuan. Geus kitu karek dibentuk tuh dibentukna teh make aci anu garingna ngameh teu rapet kana leungeun. Ari bentukna mah kumaha ibu-ibu we rek kumaha oge rek buleur rek pasagi rek kumaha oge abi mah kieu we. Udah nyieun mah menang loba ieu teh tina saparapat aci teh leuwih 20 siki asana teh tadi diitung teh. Ieu teh bisa disimpen dina kulkas sababaraha poe oge moal kuna naon ieu teh asal ditutupan sing rapet. Geus kitu goreng we tuh poho deui teh di video pas mimiti ngasupkeun teh pokona mah minyakna teh ulah panas teuing nya kudu rada haneut-haneut kuku. Urang cobaan heula nya tuh menikot haneut-haneut tingali mulur kieu. Panas besti tuh tingali aing mah. Sok we dicobaan nya besti-besti sesuka hati cengekna mah rek sakukumaha oge ngan ieu teh geus lumayan alhamdulillah rasana lada jeung gurih. Sakitu nya tutorial cingek.